Kampung euy, Unus viral geus datang. Nyeun video naon ayeuna, Nus? Alhamdulillah ieu setan gazebo bengkel dijieun tempat istirahatan terakhir. Tuh, garasi sudah pada kosong. Tuh. Alhamdulillah tos sumping. Ka dieu lapor mu aya tah. Kajian nu ieu heula heulakeun. Karpetna. Ulah waka nu sejen. Oh, geus buricak burinong. Nah, acara sudah mulai akan, oh, ieu mah naon ngaranna teh, foodcon abadi, penginapan.